Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Salli wa sallimu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahuda ila yaumil qiyamah amma ba'd. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين ولا عدوان إلا على الظالمين والحمد لله رب العالمين. Puji Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan sore ini kita bertemu lagi bersama saya Abdul Rahim dalam acara program Ramadan bersama Halloween. Mudah-mudahan kita diberi kesehatan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Rahmat dan salam semoga tercurah limpahkan selalu kepada baginda alam yang tercinta, Habib tertinggi, Nabi termulia, kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, ittibaun tabi'atna, yang mudah-mudahan sampai kepada kita semuanya, mudah-mudahan diakui sebagai umatnya yang akhirnya mendapatkan respon syafa'atul umma nanti di yaumul jawal hisab. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Halo buat persib salamnya, kumaha sehat sadayana? Mudah-mudahan sehat sadayana. Doakan kusim kering, tepat. Tebosan-bosan kusim kering. Dan doakan bebotoh perisip sadayana. Sim disehat wal afiat. Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Bebotoh. Kurang teh di alam dunia teh. Pasti. Kepastian ya maya. Bakal. Ayah. Atau napi bakal. Mawat. Kamu orang teh. Pasti. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Bakal eta teh sebagian urang. Tos sebagian urang. Tah de dieu aya dua rupa anu bakal dari jaminan Allah anu bakal selamat ketika menghadap ke Allah subhanahu wa ta'ala. Dibahasakeun liqa teh bertemu jeung Allah, menghadap Allah teh. Allah subhanahu wa ta'ala ngadawuhkeun dina Al-Quran surat Al-Kahfi surat ke-18 ayat 110. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman kana yarju فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سورة الله العظيم الله يحب. فمن كان يرجو لقاء ربي. Barang siapa yang berharap menghadap Allah subhanahu wa ta'ala,
falyamal amalan sholihah, maka kerjakanlah amal sholat. Bigawe kurang amal sholat. Wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Jeng urang ulah migawe musyrik seutik oge dina dina ibadah urang. Kuiji perkara oge. Jadi esina dina eta ayat teh dinaliko eta teh para ulama ngabahasakeun bahasa maut. Jadi maut kabagi dua, liko eta kabagi dua. Aya man naja indal liqa'i rabbih, aya anu man khasira indal liqa'i rabbih. Bagian kaiji, man naja indal liqa'i rabbih, jalma anu bagja atau anu salamat ketika menghadap Allah. Nomor kedua na, aya jalma khasira indal liqa'i rabbih, rugi atawa kumaha cilaka lah ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala. Mana karakter jalma anu mengharap kana salametna ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala? Tadi ku ayat tadi kajawab dua perkara tadi. Hiji fal ya'mal amalan sholihah, nomor kaduana wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada. Nomor kahiji, fal ya'mal amalan sholihan, maka pigawe ku anjen amal sholih, amal kebajikan, kerjakanlah amal kebajikan. Para ulama di dia ngabahas mana ari amal sholih teh. Saur sapaling ulama, aya syaratna amal sholih teh. Anu nomor kahiji, opat catat ya ku bobotoh ya supaya jadi ilmu ayeuna. Keur aya stay home lah nya. Walaupun aya di rumah tapi meunang ilmu urang teh. Nomor kahiji, syaratna amal saleh teh nyaeta al ilmu qoblal amal. Nomor kadua, aniyatu indab tidaul amal. Nomor katilu, asabru indal amal. Nomor kaopat, al ikhlasu badal amal. Hiji, al ilmu qoblal amal, siapkan heula ilmuna samemeh urang beramal. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man arada huma fa alaihi bil ilmi. Sajalma anu ngarepkeun ka dunya kudu boga ilmuna, sing sajalma anu ngarepkeun ka akhirat kudu boga ilmuna. Deuk di dunya aya ilmuna, ka akhirat oge aya ilmuna. Conto di dunya pare melak engkol, melak cabe, aya ilmuna eta teh. Tanyakeun ka ahlina, eta teh pasti aya ilmuna. Jadi samemeh urang pepelakan di alam dunya, bertanya heula kumaha ilmuna. Jadi aya ilmuna segala rupa. Hiji anu termasuk syarat amal soleh teh nyaeta al ilmu qoblal amal. Siapkeun ilmu samemeh samemeh beramal. Anu nomor kadua na, syarat hayang disebut jadi amal soleh teh nyaeta an-niyatu indabtida'il amal, niat urang dina ngamimitian beramal. Niat urang keur saha, urang amal teh keur saha? Keur Allah Subhanahu wa taala. La maujuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah. Keur Allah ikhlas kul karena Allah. Eta nomor dua, kakara bisa disebut amal amal soleh. Syarat nomor katiluna, syarat nomor katiluna nyata as-sabru indal amal, sifat sabar terapkan ketika orang beramal. Contohlah ayeuna Ramadan, urang ayeuna Ramadan penghasilan kurang, terus kaayaan kudu diimah ya, penghasilan kurang, tetap kurang kudu sabar. Sabar dina ngalaksanakeun puasana, sabar dina nyupri ekonomina, terapkan kesabaran. Nah baru dininya disebut amal amal soleh. Nomor kaopat, syarat hayang termasuk amal soleh teh nyaeta
al-ikhlasu ba'dal amal. Ikhlas sabada amal, ikhlaskeun kur Allah jeung urang anu apa. Ulah kalau mau jamaah contoh ayeuna di medsos astagfirullahalazim. Jika nu ikhlas pada amal ulah contoh di Facebook atau rame dina naon yeuh status naon lah gitu. Alhamdulillah sim kuring mah walaupun dua rakaat tadi peuting mah kaburu tahajud. Eta teh nanaonan lebar, wah pahalaan. Atawa contoh alhamdulillah dina Ramadan ieu mah walaupun abi eueuh gawe tapi alhamdulillah kaya tempia tuh bisa mere 5.000 ngalpoe. Ah nanaonan geus cukup Allah jeung urang anu apa kana niat urang mata ikhlaskeun sanesna. Jadi ketika orang geus kalakukeun ilmu na geus siap, niat orang geus ikhlas karena Allah, terus sabar ketika beramal, terus sanggeusna amal orang ikhlas, insya Allah baru nu kitu bisa disebut amal soleh. Tata baru syarat nomor kahiji tete, kahiji amal soleh syarat hayang naon tete? Hayang termasuk jalma mengharap ketika bertemu jeung Allah teh selamat. Man naja indaliko irobi gitu. Nomor kaduana syarat anu tadi amal soleh anu nomor kaduana nyata hayang termasuk kana naon teh termasuk orang mengharap hoyong bertemu jeung Allah selamat di mana. Man naja indaliko irobi teh anu nomor kaduana nyata wala yusyrik ibadati robbi ulah gawe musyrik anjeun dina ibadah ka Allah hiji perkara oge. Baru ketika syarat nomor kahiji atos amal soleh nomor kadua teuing gawe musyrik dina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala tah nu kitu baru termasuk karakter jalma anu man naja indaliqai rabbi jalma anu selamat ketika bertemu jeung Allah Subhanahu wa taala. Mana karakter jalma anu nomor kadua? Man khosiro indali koi robi jalma anu rugi, jalma anu cilaka ketika menghadap Allah. Tengah lakukan tadi sabalik nawe. Tengah lakukan tadi mana? Amal soleh. Terus dinamika ibadah ka Allah. Hayang kata ngarku batur. Musyrik ta, walaupun musyrik kopi. Gitu. Nah, jadi mudah-mudahan para bobotoh sadayana atawa para pemirsa sadayana nonton kana ieu acara mudah-mudahan urang termasuk jalma anu man naja indaliqa irobi jalma anu mengharap kana rahmat Allah. Mudah-mudahan simkuring anu didukeun me sampai dihapunten ka para asatid ka para masyayih bilih aya Al-Qur'an simkuring ngaosna lepat makna bilih aya hadis lepat barisna mudah-mudahan aya dina panghampurna Allah Subhanahu wa taala. Anu lesna mutlak ya Allah Subhanahu wa taala, anu lepatna mutlak kalepatan simkuring. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jayalah Persibku, hidup Persib. Halo Biru.